Tumben keur naon di dieu? Lamun. Kumaha kabarna? Di. Men semakin leutik wah budak teh. Jigana mah boga anak ge leutik. Karang jeung Neng. Naon? Terang teu? Teu. Ari karang mah nempel di hidung Neng, ari Neng mah nempel di hati Aa. Semua berlalu pergi dan takkan kembali. Kini aku relakan. Gombal aing rek mah. Engke heula tong ka. Sing ngeunah tuh. Ih, ngeunah aing. Kumaha sih kada bunting teh euy? Oh, kemarin kumaha poe teh di jailan? Ya kurang sih tah ngeleungit. Kita ngeleungit. Oh nya. Oh, tah emang ciblok udah ketawa. Yang saingan jeung urang-urang. Oh, anjing. Nu kitu bangun anjing. Kos martabak menang. Martabak garing. Tutung mah. Tadi mah nya si eta. Sok biasana sok nyampeurkeun ya. Oh, sok lebat ka dieu. Anjir, aing dijailani wae, aing ku si Jenglot jeung ku si Payawak. Pertama daun jadi duit. Bagus angsa anjing mana ada duit aing seputaran sebulan. Capek nu aya. Ayeuna topi di sini bisa acara bisa ngaleungit gitu. Waduh, aing geus capek-capek ngaleukeun duit 50.000. Hasil aya aing dijorongkeun ku si Sulastri. Rawen aing tak beungeut aing. Aing tadi ah duitnya 50.000 ah. Aing dia nek penta 3 kali lipat aing pokoknya. Lima pisan. Asal gocap jadi 2 juta aing teh hayang nyaho aing. Terus gitu emang pentean juga mana lah. Kumaha mun si jana duda itu teh ka dieu? Kalem urang mah tiluan ieu sih teh. Tiluan saha wae. Urang hiji mana dua? Dua ge sia kosong aing dua. Sama kitu kan. Tuh nih anjing si Jenglot jeung si Bayawak teh ku aing. Karungan ku aing geus dendam ku aing kindau karek nyaho sia. Aing sampeurkeun ah. Anjing. Kunaon ya mana? Tingali eta. Pait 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 pait. Pait pait emang aing Bang Bara sakoplok. Bang Bara aing pait pait sia. Kamaran sia kamaran maleutik awakna. Pait Oh, pait pait sia. Publik. ka dieu. Naon ka dieu? Audio ka dieu sia geus ngajalani aing wae sia teh. Ya naon mana? Ya, nya dengekeun. Mana geus ka aing 2 kali ngajailan. Kahiji Daun jadi duit. Aing geus lompatan ke si buleud. Dan heueuh anjing, sampai lah aya papanggih bencong mah aing heueuh. Aing jajakan ka tukang, kaduana pake topi. Aing geus nyabak si Surastri sakali mah, ieu dua kali. Kan nyahoan, goblok pisan anjing si aing teh. Tapi leungit kan? Bungu sia leungit anjing. Bungu sia tanu leungit mah. Ah, sura-suri aing teh narima. Aing geus nawarkeun duit 50.000 aing. Terus? Gantian aing mah. Itu belikan kopi ya. Kopi, kopi ayeuna mah. Tenda harun. Emang teh minum kopi geus hideung. Sorry, sorry si anjing bangun sia koplok anjing. Nah geus enak mah kieu lah. Naon tuh? Kan aing mere 50.000. Hah? Aing teh aing gantian enak mah. Mana bu gope mana lah sepela mana dia? Nah, mun gope. Tinggi lah yo, korek ya, daek teu korek. Wah, aing aing asup kana botol, masih botol masih. Aing botol aing. Aing asup kana botol aing ha. Bang. Emang babaturan aing ngejin. Aing jin, ieu tuyul saya ieu jin. Mana bapana? Nah wae bapak mana aya bapana ganteng ku sieun. Tangkurak. Iya anu kurang. Nah wae anjing teh. Oh, tangkurak. Goblok. Wah. Yang geus atuh lah. Mana rek gope? Yo, milih gope apa milih korek? Anjing emang aing korek sangka ieu tukang curang rek aing. Mana wae mana rek korek. Mana mah tah? Geus lah mending gope, gope mah lumayan. Lamun sajuta eueuh gope, mau jadi sajuta. Lumayan ku aing sakali mah. Kalian korekna. Oh, jor hayang korek mah geus kieu we lah. Kumaha kumaha. Daripada orang ribut wae lah teu paruguh nya. Pa ieu ieu geus aya mah. Ya weh. Kencang gejatan lah. Gejatan sejata. Oh, eta lah. Salah aing salah bingung. Biasa lah aing. Aing bingung naon ngomong naon ya. Aing bingung lah sih ya aing. Geus lah, enak mah damai lah. Kumaha mau damai? Nah, ayo wae urang mah. Oh, Hah? Ayo wae. Balik, kan lamun damai, seulah ngajalan aing deui. Oh, siap. Kalem, masalah kopi we. Di bangko tuh nggak gampang yang ya tapi mah deh. Aing dicokot kalem di warung. Warung saha? Hah? Warung batur namanya warung nu aing sih teh. Geus emang ke orang iya geus deal. Orang damai, deal. Ah, ayo. Deal. Deal. Nah, sama kan gitar. Tadi orang nyanyi perdamaian dia kurang. Emang bisa gitar? Deh, senyawa aing jago nengah gitar, sih nyawa sakabupaten aing juara. Juara naon? Eta juara maling. Ya. Juara masak. Siapa tuh? Lagu ieu Arman. Rapna ya. Arman. Heeh, Arman Maulana teh anu gigi, anu huntu segala huntu mana pas maneh. Ya ya. Kumaha kumaha. Ah, rapna nya. Ah, sok. Aduh, mak, bapak kamana wae? Nande. Mana wae, goblok tuh. Dipikir-pikir mah keur kumpul tiluan kita sih gak grup euy. Grup naon sih teh? Grup legend. Legend naon? Oh. Eta. Oh, warkop. Aing tuh. Naon sih teh? Warkop le. Oh, warkop. Kan udah heureun wae tuh dah. Tuh si itu anjing ngalolodok wae sih anjing. Sama dah Mikir teh kalau dahar we. Anu jadi dona saha? Hah? Nu jadi dono. Sia, kan cek bangus nah anjing. Ah, Nyawa usaha deui. nah wae banget. Iya, si Dono, si Indro. Anu ganteng mah kasih nu wae atuh. Cier. Nah, heueuh atuh. Iya heureun nya. Heeh, tapi nongkrong di warung kopi, di warung Nabi Mani, sabari nungguan Sulastri, Ciranda anak hiji. Emang saudara anak hiji? Udah nama 7. Terus? Anu jadi hiji. Sama. Terus ke mana? Cingcalang. Maksudnya jadi dulu. Ji dulu. Nongkrong di warung kopi, di warung Nabi Mani, bari nungguan si Sulastri, si Randa anak hiji. Neng, neng, bulu neng, rambutan neng. Oh sih meni gelai. Ih, awe teh meni galak sih neng mah. Bae ya. Neng, salak, pusikian. Rambutan eta mah. Paket. Punten. Punten. Aya naon? Naon? Naon naon? Siapa tuh dah tekap bujur sia keur naraon di dia. Cewek itu don. Itu bener. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ah, kenapa lu Don? Kenapa lu don? Aing mere kopi sama di asup kana pangkung semua badak. Jangan, jangan. Cuma. Lu orang ngopi orang jadi kopi mah. Heuleuh we kana pol teh. Bangsat. Main. Kosong kang. Mau sekarang don. Gila lu bro. Saya mereka mana sih Don? Eta eta kasino. Suna wae sih anjing kada buntu bisa terus lurus ya. Goblok anjing nah itu tak aing. Mana we mawa we? Aing mah mawana lah. Geus urang ayo. Ayo sok. Lu yang bener dong dong. Mana tuh balik sih itu si itu si Dono, bukan si mah. Don don rela ke don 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 rela ke don. Don don. Ya apa nih? Lu ini anjing biar pernah lu mantap. Semampuan. Don don fokus ya tong yang angin. Don don fokus don. Tong nelo eta tak godaan don. Siapa tuh don? Yang angin tuh di demo mana angin. Fokus gue nabrak sih eta. Angin tuh sial lah rasa. Turun sorangan. Misi tete-tete yang cantiknya setengah. Kamu bahkan lagu ya. Siwana ono bia ono. Eh sih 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 kumaha aing sih mah sih mah ieu kecek-kecek sih mah. Tak kodel kodel. Kodel naon mana? Kasih ya bapak bacot wae anjing. Tadina ku aing kodel-kodel sih teh. Mi ana ono mi aiko. Nyanyi naon tuh? Hah? Siapa bacot wae sih mah. Yang baju kembang jangan lolo. Nyanyian nyanyian kode. Nyanyian kode. Tak kodel kodel tak kodel kodel tak kodel kodel. Nah, kodel kodel. Hah? Naon kodel? Anu sih diomongkeun, saya teh yang waduh, makanya paling ngomongkeun deui. Tak kodel kodel. Ini lagu kode. Ih, kudu ngerti sih teh kode. Kode. Hah? Itu asli baju belang-belang kata kemang. Itu goblok gareup. Nah, kode, kode. Kode naon mana? Kode itu aya awewe sih teh. Kode mana? Itu baju kembang-kembang. Lah, kok hilang? Iya sih, teh nyaho ge aing dibere kode sih mah. Ini nyaho mana? Dasar sih bae awak santak kudu mah. Kok aing gitu sih ga. Naraon ieu teh? Saung batur. Astagfirullahaladzim, aing sugan teh ririwan datang teh. Maneh keur naon di dieu? Ya, aing ke nongkrong aing mah tuh. Apa? Ngarang siga ah, tiluan-tiluan siga demo. Tah, ieu demo mah mirip dulu. Eta teh baturan. Baturan. Duda, Hah? duda lain. Tah, ieu. Dua teh duda mun garoreng bangun. Ini apa mana? Ini apalah? Mana? Ieu. Mantan aing ke zaman ieu SMA. Ulah sok bisik-bisik. Si dosa ngomongkeun batu di tukang teh maneh teh. Enakeun heueuh nya salah. Mantan biasa ini mantan lagi mantan ieu mah. Sebenarnya mau kamu pamajikan, Mana? kita laki. Aing menjadi pamajikan ini harus beak aing bisa-bisa aing. Wah, kita sana babaturan pasea kakarek kumaha enak damai aing teh. Manehna Ini siga warkop wae, geus damai siga warkop meureun. Warkop. Eta warkop. Tiluan-tiluan teh siga warkop wae anu di TV teh ya. Warkop dono kasino Indro ari ieu ngaranna saha wae. Ieu teh duaan teh saha namina ngaranna. Iya dono. Kenakeun heula tuh, aya kan geus nyaho. Si Al. Kenakeun atuh paling teh. Kenalan heula tuh salaman heula tuh. Ohim. Oh, Ohim. Urang Omen. Omen, meni ngaran teh meni Ohim jeung Omen. Aneh ya? Meni teu lain meni teu et, meni teu masih jiga Naon? di ngaran di kampung lain ngaran kota. Pada ieu. Naon? Biru. Nama aneh ka maneh nya setiap aing nongkrong maneh aya. Aing setiap ngajedog di dieu maneh aya. Maneh resep maneh ka urang sih. Sorry nya. Jodoh meureun, jodoh. Ngomong mah tuh resep mah. Nya teh nya urang cek Allah teh Tinggal jeung maneh deui jeung maneh deui aing ge bosan tinggal maneh. Eh bosan sih mah meureun atau ka aing meureun. Atau naon. Geus atuh lah itu lah. Ieu teh anu sok si eta na. Ke kadi urangnya deui. Eta tadi saha potongan ente? Oh, aing hariwang aing suarana siapa sora? Siga dendam pelet teh aing. Siga malampir. Aing hoream bade deui teh si si mawa si si Sulastri sok. Ayo mangkat. Mana sok balikan deui ka urang. Soalnya mun aing jadian jeung manehna balikan deui, bu aya sok sok dibawa ka ieu ka kebon cabe aing. Hah? Euy nya. Heueuh aing. Mana naonan? Hah? Cipok. Beungeut cipok anjing cangkemos aing aya anjing goblok.